Ya guys, kita gas lagi. Oke guys. Pin. Pin. Rombongan papancar guys. Saya udah gapin. Si Alvin. Pin. Bang Penyol mah jeung si bos ka jalur non pedang tadi teh anu beres tanjakan mimiti ka kiri. Baiklah kagok. Aing eta tembusna ka dieu teh. Eta bijilna di mana? Langsung ke ditu deket ka langit. Oh deket ka langit eta mah. Oh, nah ka dari itu. Teu apa. Baiklah geus kagok.
Haya. Haya. Jalannya ada licin-licinnya, guys. Helm saya ininya copot, guys. Gak apa-apa, nanti aja. Lumayan menguras tenaga, guys.
Pin. Kelah canggul. Ribu aja. Ntar guys, kita pasang dulu ini. Bisa helm backup guys. Komo urang ngobok. Menteng ngok. Ayo lah. Hah?
teuing.